mah alin jadi rana teh kan. Nya atuh kebetul ge arbungeun jadi randa mah. Tapi da abi mah karena salaki abi cenah ieu mana mah geus ieu cenah geus kadaluarsa abi diceraikeun ku urang. Diceraikeun cenah kadaluarsa. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng parantos tabuh 2 langkung 12 menit. Kemana sih Ci teh? Ci kan Ci? Nya Kang, iya Kang. Kemana wae atuh Ci? Tong nyumput wae. Hirup teh tong nyumput, tong sumpat-sumput wae. Sanes nyumput kan, abi teh tadi nuju sampai teh ka Banjur. Ka Banjur kunaon? Ka Banjur ku teko Kang. Matak nanaon ge tong gurung gusuh. Tong ieu kudu hati-hati. Nya kan kudu hati-hati atuh. Abi mah ai cai teh hayang minum teh langsung hayang ngaregot gitu Kang. Kamari ku abi diregot Kang. Pas diregot teh panas Kang. Luncat atuh maneh. Lain loncat deui Kang. Jerukan. Kunaon Kang batuk Kang? Lain ieu teh keur inget teh sora. Alasan teh sora padahal mah batuk. Namanya teh parantos kurang sami-sami didangukeun Ci. Naon Kang naon Kang? Ngadangukeun jalmi nu pasea. Lain. Itu lagu dia aya lagu naon teh tong tolang nangka sareng saha anjeun. Alah eta tong tolang nangkanya Kang nya. Lagu ti saha teh tentang tolang nangka teh Kang? Eta teh lagu ti Ibu Tati Saleh namanya teh. Oh, lagu ti Ibu Tati Saleh. Jadi emutnya Ibu Tati Saleh teh artis baheula anjeunna mah terkenal ka Bogor teh Kang. Oh nya Tati Saleh teh atuh. Anu naon teh nu ngamajukeun seni budaya Sunda teh Ci. Nya nu ngamajukeun seni budaya Sunda. Beda ya Akang mah nu ngamajukeun eta mobil Kang. Lain ngamajukeun mobil, urang mah teu bisa mawa mobil Ci. Teu bisa Kang mah nu sok ngadorong mobil teh nya. Apalah nih Ci mah ngadorong mobil. Mun aya nu banjir, Akang didorong cenah ame menang duit. Tong ngingetkeun baheula Ci, baheula urang keur leutik kitu. Kumaha kitu Kang keur leutik teh? Keur leutik teh nya lamun misalkan keur baheula keur zaman di Bandung kitu, di jalan naon teh, jalan terusan Jamika di dinya lamun misalkan baheula kan eta teh banjir Ci. Karena jalan teh baheula mah leutik di dinya teh di jalan naon teh belakang Ciparai teh. Nya leutik Kang. Kumaha kitu nya? Jadi Akang tuh suka dorong gitu. Lain jadi keur leutik, baheula teh keur leutik, cicing dinya jalanna leutik. Jalan leutik. Sok banjir Kang dinya teh. Sok banjir di daerah dinya mah. Terus kumaha Kang mun sok banjir teh? Lamun sok banjir teh sok loba nu marobok tuh. Aya mobil, aya motor, aya naon. Tah terus kumaha teh? Lain kumaha kurang dibantuan Ci, dibantuan dorong, dibantuan naon teh pangmenerkeun. Nya kabenerannya Kangnya. Kabeneran. Da atuh alhamdulillah lamun kitu teh sok dibere gitu dibere duit gitu Ci, dibere duitnya ya. Baheula mah zaman sabaraha nya. Ratusan perak itu udah tahun sabaraha tuh Ci, tahun 80-an lah, 80 80-an. Nya jadi Akang teh baheula mah inget baheula zaman ieu nya zaman naon teh ngadorong mobil gitu nya. Nya ngadorong mobil. Aya itu Ci, aya nu dongkap eta di YouTube Ci. Alah, ini ngene nu dongkap nge sendal teh Kang. Ngangge atuh. Assalamualaikum. Mun kan mun bisa mah cenah balikan deui ka leutiknya. Nya lah balikan deui ka leutik. Nya cenah balikan deui ka leutik. Kang Dedi mah baheula sok dorong-dorong mobil aya keur leutik teh. Lumayan menang duit 1.000, 200, 300. Nya gitu. Cenah Kang Dedi mah cenah sok resep nongkrong di gangnya Kangnya. Nya resep nongkrong eta di gang teh. Bari naon teh? Kang Dedi mun teu salah mah cenah babari gitaran, terus nyanyi lagi bari teu bener.
Da atuh baheula mah nu penting mah asal asal wani nampang gitu. Asal wani nampang, cicing dihareupeun Gang. Eta teh lamun sore malam Minggu kumamanya Kang nya. Nyata malam Minggu sore urang mah sok nongkrong di gang jeung babaturan teh, Ci. Naon teh Kang? Nongkrong mawa gitar, gigitaran, Ci. Sok nu mere teh Kang. Lain ngamen memang ngahaja nongkrong eta teh. Ngaja nongkrongnya Kang nya. Ame katingali kitu ku baturnya. Apa kan tinggal ku batur. Lamun anu ngaliwat teh teh sok kumaha Kang? Mulai nu ngaliwatnya khusus nama mun aya nu ngaliwat teh awewe kitu nya katingali rada mencrang kitu nya. Ih, eta teh nyanyi teh asa di bener-benerkeun we Ci dialus-aluskeun. Si ngajanya Kang nya ame kataksir gitu. Kang katanya Yuswa sabaraha Kang aya we nya. Kang Dedi mah paling yuswana 50-an. Tong bejaan atuh Ci, da urang mah 17 Ci. Alah 17 di mana? 17 yang sana. Kang Dedi mah di watosannya TNI Nurnya yuswana teh 50-an eta pokona mah bade 50 langkung lah duka langkung mah langkung sabaraha duka saparapat duka setengah kilo. Emang apal Ici ka urang? Iya apa tuh lahir tahun 70-an 70-an lah. Apalan Ici mah euy. Apal atuh da urang mah ngahiji jeung Akang. Ngahiji naonna? Ngahiji lamun Akang buka celana abi katingali. Lamun Akang mani abi ningali. Lamun Akang sare abi ningali sarena. Ici masuk gitu. Atuh nuhun TNI nya TNI Nur manawi teh 17,5. Eta ge 17,5, setengahnya mah setengah lusin. Ari TNI wisana sabaraha? Sigeuna mah TNI mah ieu mah 25 Ci. 25 jalan Kang, duka jalan ka mana? Jalan ka Kopo, duka jalan ka Babakan Ciparai. Mohonnya mugi awe ieu mah nuju siaran ieu teh. Bade ieu heula Ci. Anya sok atuh Kang di heula di tepangan heula wargi-wargi anu di radio ieu teh. Wargi-wargi di radionya. Mohon bade nepangan ka GK itu ka saha Mamah Nenti nu aya di Rajawali, Jalan Rajawali Ci. Ngapung, kita kan ngapung. Lain ngapung, jalanna ngaranna di Jalan Rajawali. Abdi mah cenah Panghegar Kang. Aduh, Panghegar teh naon teh Panghegar teh? Panghegar. Pang nanti naon Ci? Pang teh nepangkeun. Hena naon? Nepangkeun hena teh hemat Kang. Hemat. Ai garna naon? Garna mah cenah Garut Kang. Asal wae we mah. Jadi atuh kumaha jadi artina? Nepangkeun abi urang hemat di Garut. Lain Panghegar Jalan Panghegar di Jalan Panghegar tadi Bandung didinya teh eta ge di tengah kota Ci Jalan Panghegar teh tengah kota Kang sarua jeung Ici Kang. Ici di tengah kota lain ari mah di tengah ieu Kang di tengah tempat sampah Kang. Tengah tempat sampah di Pagarsi di Pagarsi Kang kadang abi mah asup-asup ke tempat sampahna. Oh di Panghegar teh ini Nur teh nya Panghegar mah tuh didinya pokoknya deui lah pokoknya Panghegar apal. Itu apa matang beja-beja Kang Era ku batur atuh ngomong sikeun apal sikeun heueuh itu teh apal. Teh apal. Apa Ci Panghegar? Apal-apal di mana tapi tanyakeun teu ngogra sok ieu wae sok teu balik wae Kang Dedi mah. Atuh nuhun ya TNI tas hadir. Bade nepangan deui ka wargi anu aya di radionya Kang Eka Ibu Sunarti wilujeng
wilujeng siang ibu anu aya di itu di Cileungsi teu hilap oge kangge ka Ibu Titi Dewi anu aya di jembatan besi eta teh Ci. Alah eta jembatan besi wae nya. Ke diganti mah teh kira ku plastik atau jembatan plastik. Diganti ke plastik mah teu gampang ieu Ci, gampang rusak. Moal Kang, kantong ge keresek ge ku plastik mah nya kantong ku besi. Oh nya Ujung Berung, abdi mah panghegar Kang, oh nya Ujung Berung, oh Ujung Berung, Ujung Berung mah apal atuh daerah Ujung Berung mah. Tukang Ujung Berung eta deukeut nu aya ieu tah Arca Manik, eta teh aya Arca Manik, aya pacuan kuda kan, abi sok latihan kuda kan. Latihan pacuan kuda ici teh. Lain kan, abi mah latihan diinjek kuda. Diinjek kuda. Suka teh latihan ieu pacuan. Lain kan, abi mah tara pacuan kan, diinjek ku kuda. Ujung Berungnya seueur wargi di Ujung Berung mah teh. Mohon eta teh seueur wargi di Ujung Berung seueur dinya nya anu aya genteng-genteng tadi dinya. Seueur genteng-genteng di dinya caket departemen naon eta teh nya departemen tenaga kerja atau napi naonnya cinya hilap di itu selami itu teka di itu daerah itu. Dinya pokoknya mah aya anu gambarna Bina Marga kan. Oh nya Bina Marga lain Bina Masyarakat Ci. Atuh kan, lain Bina Masyarakat, Bina Marga kan. Nya atuh Ci urang tembangan deui Kang Eka. Pak itu tuh Kang Sunar atos nya Cinya. Kang Amsori kan aya di Karawang. Oh tah Kang Amsori mohon wilujeng siang nya wilujeng ngadangukeun teu hilap oge Kang Eka itu tuh ka saha eta teh Kak Ning Sugiyarti Bayani eta teh. Ning Sugiyarti Bayani nu aya di Pancoran Kang, anu sok nunjuk wae Kang. Nah becok nunjuk wae. Kan atuh Pancoran sok nunjuk wae Kang. Eta tiba heula nunjuk wae Kang. Eta teh teu daekeun ieu cicing. Memang patungna kitu Ci. Simbol eta teh simbol urang ka bangsa lain. Itu simbol ka bangsa lain bahwa orang teh teu bisa dikumahakeun. Maksudna orang teh berdiri sendiri bangsa Indonesia teh. Kitu nya Kang nya. Nya gitu. Oke Kang Eka saha itu teh Kang Eka Pak Jamhari nu aya di Pondok Labu sareng mamahulana nya. Oke teu hilap Kang Eka Basusi tah nu aya di Harapan Indah. Teu hilap oge Kang Eka Kang Pradana sareng kulawargina nu aya di Pondok Ageng Ci. Nya nu aya di Pondok Ageng nya Kang nya. Eta Pondok Ageng nya iraek alitna, iraek Pondok Alit atuh. Ngaran geus pondok gede eta teh. Nya Pondok Ageng. Pondok Ageng nya. Eta teh Kang perbatasan aya Jakarta aya Bekasi teh Pondok Ageng teh Kang. Jika agengan teuing jadi sabagian ka Bekasi sabagian ka Jakarta. Nya pokokna mah kumaha icih we lah. Aya Japas Alhamijan Ci. Aya Kang Japas Alhamijan atuh nuhun parantos sumpingnya. Bah cenah semoga sehat-sehat ya. Alhamdulillah hatur nuhun nya mugia sehat-sehat oge Kang Eka Japas Hamijan mohonnya mugia sing sehat salam Kang Eka kulawarginya urang mana ieu teh nya Japas Alhamijan teh nya mohon Sekitu mah urang itu Kang urang aring Kang. urang aring mah merek ieu atuh Cina teh jangbuuk eta teh baheula mah jangbuuk. Jangbuuk baheula mah nya lamun rek apel teh kudu make urang aring geula. Nya kudu make urang aring ame naon Ci? Ame katingali licin jeung seungit. Bener ejang lalaki mah biasa kitu. Awe ge kitu Kang sarua. Nya mah nepangan deui Kang Eka itu Kang Eka saha Ning Arini nu di Kelapa Gading Ci. Mohon Ning Arini nu di Kelapa Gading nya. Wilujeng siang kasotan keuneun.
Ci batur mah ningali ayeuna mah nya loba-loba randa nya nya. Iya tuh Kang, aya teh kita kemari ieu nasibna jeung jalanna janten randa teh sanes sanes haroyongan janten randa teh Kang model abdi ge janten randa teh da abi mah teu hoyong Kang. Nah, Heeh, da tadina mah moal moal pisahan jeung salaki teh kumaha salakina geus boseneun ka abi jadi abi teh jadi nerana Kang. oh aku mah orang Jawa Timur, Mbak. Oh Jawa Timur, ya. Aduh, terima kasih ya sudah ngedengerin acara Sunda. Salam ya buat orang-orang Jawa Timur ya. Mudah-mudahan semuanya sehat, diberikan kelancaran semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Heeh, nya Kang eta da abi mah alim jadi rana teh Kang. Nya tuh balik ke batur ge arbungeun jadi randa mah. Tapi da abi mah karena salaki abi cenah ieu mana mah geus ieu cenah geus kadaluarsa abi dicerekeun ku urang. Dicerekeun kumaha di kadaluarsa nya cenah. Cek urang teh dipikir kadaluarsa nanaon urang salah nanaon padahal mah urang mah ka salaki sok ngalayanan sakalian nanaon we ngalayanan. Tapi Kang ayeuna mah cenah randa-randa ayeuna mah cenah masih nyareunah keneh Kang. Nah, randa ayeuna masih ngareunah keneh. Heeh, randa ayeuna masih keneh keneh cenah cek batur mah cek lalaki cenah randa ayeuna masih ngareunah keneh ke kumargi randa ayeuna mah cenah masih keneh ngeunah dipake Kang. Ngeunah dipake naonana? Pokona mah ngeunah dipake we. Terus naon deui? Terus cenah ngeunah dititah Kang. Oh, ngeunah dititah. Dititah itu dia ditah masak tina naon? Ngeunah dititah kitu pokona mah. Terus nu katilu randa teh masih ngeunah teh ngeunah naon? Ngeunah ditumpakan Kang. Ditumpakan naon? Ditumpakan segala. Tukang nginjekan gitu. Injekan. Aduh. Amin amin ya rabbal alamin. Pangawati urang daungkeun ya. Laguna nya da peuting mungaran di Bungsu Bandungnya Nugia Katampi.